So guys, jangan lupa subscribe, like, share, komen. Terima kasih. Ayo mang istirahat lah mang. Jam berapa Ayo. ngopi lah. Dah ya kudu dibawa deh. Aduh. Biasa orang beresan ya teh. Alhamdulillah mang sakieu ya pagawean teh. Hari ngeureueuh mah geuninganannya. Ini alhamdulillah beres gitu lah tadi cantik we. Naon deui atuh kahirupan teh mang urang teh gawe teh. Kieu we. Penting mah halal kitu tah. Pamanor, ditetan ka dia teh. Teuing pamanor teh. Hese mana butuh ieu teh. Anak sekolah pamajikan rek kajuru geura bulan alaeun. Sarua orang di timah eta teh nelponan wae. Can ka dia manor deh ring ka mana. Teuing manor. Oh, kena naon dan istirahat. Mohon Pak istirahat ya tabu 12 lah. Naon-naon tadi ngagawean teh teh. Iya alhamdulillah nih nu beres ieu tah. Tuh. Oh, Itu mang saking meureun ieu angkutan hebel tadi teh. oh nya. Lain Bapak pada moal lila ka dieu teh nya. Engke ieu teh hebel pasangan deui. Oh mohon. Heeh, pan ieu teh kan naik di Pararon gitu nya keur membuangan cai. Mohon Gitu. Da gosoran Bapak aya di Cipanas teh. Nya. Oh mohon siap. Heeh. Mohon. Sok we. Mohon. Ya. Mangga Pak, mohon. Nah, kita gawean cenah ieu. Kan Pak. Gawean we. Teu naon mang temu itu tah Tito. Itu dia teh we teh ngomongkeun goreng we. Tito duit hese. Ampun. Wegah dika. 1 jam kemudian. Mang, bata Mang. Oh, siap. Ya. Tah, bos teh. Antem we manor edan. Tah Tita we antem. Duit hese, ikana pagawean mun itu tunjuk teh. Riweuh Banget. Buka duit, pakai hiburan yang itil. Ampun. Ini parah nih. Tenang. Naon? Hah? Ampun. Naon atuh sok eta pasangkeun. Itu kan masangkeun, betot calana teh jadi kieu ieu. Teukung si Lila. Gitu nya. Di garewe teh ngomongkeun. Aduh, ampun. Make nyebutkeun boga manor koreton segala. Punten Pak, mohon. Hapunten pisan Pak, aduh. Iya, Aya. Sok sing bener di garewe teh. Aduh, mohon Pak, mohon, aduh. Jadi izin abdi teh. Untung aya nu tingaleuan di dieu mun tinggalin moal kanyahoan tang ngawangkungkeun. Bener di gawe? Tuh, nya. Oke. Lain ngomong atuh dia teh. Oh, pan urang teh kikieuan Kikieuan teh naon suga teh naon kikieuan. Aduh. Hayain mau moal gajihan anjir.